Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih sarang musim kuring Kang Lima. Dinten ieu sim kuring bade berbagi tutorial di nyaeta lagu Baluweng anu dilantunkeun ku Hoon. Sim kuring nyandak gripna tina grip G, G minor. Salah nama enak kenaman tina A minor, namun tinggi tein sim kuring enaknya tina G. C minor. Tuh penirasana karena C minor. Berhembus tekan F, F biasa, F biasa. D mayor seperti ini. Nah, naon kesalahan diri karena D. Panjang kaki tidak kuas karena C D. Gening kasih dipungkas karena G D. Asa geser sakolom tina G nu tadi karena G crash. Tung ke bumi alam. Tah sakitu bait nu kahiji, bait nu kaduana sami sareng tadi nu awal. Cepere harapan karena D ya kami nupu gumah ngegeringan karena C minor gering hati papanjangan karena G minor D. Naona pindah sak ngegeser sakolom karena G crash. Naon diubarenana. Nah, keset bait anu kadua. Terus kana repna. Tayang pikir
atas mung sakitu. Tutorial dinten ieu mugia katampi. Nah, simkuring ayeuna bade ngalagukeunana di bait nu kahiji kadua sareng repna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.